Kanca mitra sadaya, sasi Ramadan, sasi anu ngajurung laku, ngajajak lapah, kanggo sadayana umat manusia, terutama kaum muslimin, anu ngerasa mikanya mikadudeun kana ragana, kanggo ngabaktikeun diri ka Gusti, nyebabkeun sagala rupa daya ke pangeran. Dina Ramadan aya dua istilah anu populer sarta di Arab-Arab. Nu kahiji imsak, nu kadua iftar. Iftar nyaeta buka, imsak nyaeta ngawitan. Urang neundeun sagala rupa perkara anu ngabatalkeun puasa. Biasana diawali ku bedug subuh atau napi azan subuh, oge dipungkas ku azan maghrib. Eta nu ilahar anu lempeng dina babagan pemahaman di antawis kaum muslimin. Edisi ngawaos hitungan menit atau napi waktu atau napi ngawaos spesial Ramadan dina kesempatan ayeuna urang pang urang ngabuktoskeun kaparigelan salah samios tokoh muda Kabupaten Garut anu meresiasa sama anu nyaah kapapada ngelangkengan kegiatan sosial tidak bisa gede aja. Ulang tepangan Kang Yuda Puja Tornau. Ayo. Ngalos, ngabahas wartos nu atos-atos. Are you all my personal dreams? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca mitra sadaya durama nu jawa di pelupuran nu anggan di padesaan anu teu teperengenak di lembur matu Banjar Karang Pamedangan sapertos diuniakeun tadi. Ieu spesial edisi ngawaos Ramadan. Ngawaos mun ngawaos gawangkong ngabahas wartos nu atos-atos. Asal ada eyeupnya. Lain rek buka puasa bersama ka Depo mah. Ieu mah bade mileuleheungkeun salah salus kulawargi anu aya jauh di Pilemuran anggang di padesaan teh nu kieu. Aya bah ape. Sampurasun bah ape da mah? Ram. Kok udah dimaklum 80 tahun, satahun deui 100. Luar biasa berkah Allah Subhanahu wa taala. Sagedengan aba ape aya si ganteng kalem Ayuda sampurasun Ayuda da mah. Alhamdulillah namanya rampes. Rampes saja. Dari rampes Pak. Anda mau rampes. Tenang Ayuda. Ikan cabai terasa daya di dua edisi ayeuna Ramadan khusus ya dinten ka-4 ngajug-jug jauh ka Pilemuran anggang di padesaan. Ieu nepangan Abah Ape. Abah Ape teh salah senior warga pangapunten anu kasuhun aya di garis kurang beruntung. Pami disebat miskin makarunya. Data anu miskin hakikat mah sadayana oge mampu jeung teu mampu, beruntung jeung teu beruntung. Nah, ieu warga nu kirang beruntung, naon lagi kantos nyau-nyau. Leuheung ayeuna mah tos regreg kanca mitra sadaya. Tah, kunaon bisa robah kieu ye? Urang naros ka parlemen. Kang Yuda salah sawios anggota praksi DPRD Kabupaten Garut di Partai Banteng Gemuk PDI Perjuangan. Nya, Kang Yuda nya. Laras asa rada ieu duka saum gitu ya teh. Duka geus sahur. Kang, pami telepat sababaraha sasi kapengkar bumi eta reyon. Malama tengah bentuk sama. Satahun kapengkar. Satahun kapengkar. Kawi teh mah panginten aya pemberitahuan ati khawatir rerehan ranting sareng babinsa. Yang aya sapasang lansia. Lansia mun pa ape ieu nya? Sareng mah ape. Sareng mah ape. Kira posoku pisan
terus penglihatannya pun Terus sudah kaburnya, sangat terbatas pangintennya. terus katanya Terus pentingnya. kemudian abdi panginten selaku wakil rakyat gaduh tanggung jawab sosial kanggo lungsur silaturahmi. Apalagi kawitan umumnya teh menghadap ke paling itu. Kita kulon paling mana itu Pak? Kulon teh Pak dia. Kulon mah itu. Oh, ka dia berarti itu teh ka kaler. Kidul. Kidul. Dia kaler mah ka dia. Oh iya kaler. Sangli, tah Itu sangli paling itu wetan. tuwetan. Sangli teh teu puguh rarasaan. Asa eling acan teu, asa di mana gitu. Diteraskeun Kang Idan we. Bunina panginten sangat tidak layak huni ya. Memprihatinkan berarti. Panginten pada waktu saya sasih Mei abdi Mas Emot Mei Mei 2020 2020. sabra dinten 100 lebaran gitu. Kita silaturahmi panginten berbagi tali asih sembako sama panginten kanggo bekal ama sareng bape. Kemudian ieu teh ku abdi teh di video dikomunikasikeun panginten Sareng konstituen sanes atau napi ka parlemen. Ada Pak? dikomunikasikeun sareng pimpinan daerah. Sareng pimpinan daerah. Kumargi kan memang upami direncanakeun tina APBD bakal dana kortos Lama, ya. Alhamdulillah panginten badanten kemudian sareng Pak RW, Pak Roni, kemudian alhamdulillah oge aya perhatosan di CSR BJB. Ngawantuan Bupati Bantennya. Bupati, janten ieu teh kenging CSR BJB teh 11 juta. 11 juta. 11 juta kenging CSR BJB, kemudian panginten ti abdi selaku wakil rakyat oge masian oge uang tunai sareng abdi masian semen sareng tesi. Iya teh. Mohon. Iya iya. Sareng bawa gotong royong warga pangintennya alhamdulillah panginten bumi abah ape mah ape teh. Ayo Aya nama mah permanen pangintennya. tos permanen. Tah, Kapung Kurma langsung kali panginten Ali. rada ngagengan. Kapung Kurma mung hiji kamar panginten nama rada ngagengan nya Pak RW nya. Tah teu kabayang ada yang tersadaya. Kapung Kurma langkung alit cenah ieu teh ayeuna tos segede wae ge bisa sakene di lebet teh. Kampenan pemengaran yang karang yuda. Tah ari nu leutik mah pangapunten. Tumanina ada kukumaha oge. Terloba kahayang. Jadi nu eueuh kahayang mah nu sagala loba biasana. Saus sagala jampa. Tah bantosan Kang Yuda, Abah Ape biasa gagaduhan tempat panglinggihan nu tadina ukur saung nyaung-nyaung awon reyot sanes kantor nembe dipaparkeun CSR Bank BJB terasa campur tangan pemerintah intervensi kanggo cepat ngawujudkeun ieu. Kang, upami telapat Kang Yuda mah hampir tiap sasih di uningan teh, malahan tiap mingguan ngudiri. Mamawa nu kieu. Naonan? Abi panginten kieu. Sanesna mah pertama menunaikan tanggung jawab sosial. Tanggung jawab sosial. Anggota dewan selaku pengurus partai oge selaku ketua partai. Kaduana panginten kieu. Abdi hoyong turun langsung teh tepat sasaran teh Tepat sasaran. bantuan sosial di Pemerintah utamina. pemerintah kabupaten. Dan memang dengan turun langsung depangan masyarakat memang permasalahan-permasalahan itu bisa terungkap. Jadi memang seueur oge lansia anu terlibat di TKS. Model kamari pangintennya kamari. Mohon. Kamari pisan. Abi nepangan Ma Omeh sami yuswana kita sepuh pisan bade 100 tahun. Ma Omeh ieu Tegalu KTP kakak ini sehingga Mang Omeh tarakantos nang Yang bantosannya dasar administratif terus tidak tercatat. umat di Abi disumpingan terus di pasien bantosan kemudian dikomunikasi Pak Bupati, komunikasi ke Capil, komunikasi ke Dinsos. Alhamdulillah nomor enjing perekaman dan anak terus gaduh KTP terus gaduh kakak. Nah nomor langsung dilebetkeun oge ke Dinsos teh ku Kabid Rehab Sosial dilebetkeun ka DTKS. DTKS teh data terpadu kesejahteraan sosial. Anu baris nampi sanes kanton program pemerintah dapat Janten bantuan. DTKS teh pamit di undang-undang penanganan fakir miskin mah stasa sosial terendah lah, anak kelompok terendah seperti apa kan itu banyak diharapkan banyak yang tidak tepat sasaran. Anu kaya, anu mampu lebet karena DTKS ini sehingga memang memerlukan banyak perbaikan. Tah panginten langkah nyata abdi adalah kedah lungsur ke handap. Tah langkah nyata mah cenah kedah lungsur ka handap. Tadi Gunung Catur di gedung parlemen nyangeubna kieu. Parlemen mah serba salah. Nyeun kieu salah.
Teu nyieun salah. Terus upami perbedaan di Jalan Dewa dan hasa perlu situ oke. Serba salah kita jadi anggota dewan. Palinten upami ninggal dina medsos banyak. Dina gosip Garut, dina poros ke medsosnya, grup Facebook di Garut. Memang abdi kebanyakan dibully. Serba salah. Pencitraan. Tapi nya palinten biarkanlah anu kitu mah diantep kok nyawios mah. Jadi Palinten memang abdi palinten tentu memiliki tanggung jawab mengkampanyekan partai ini, Ya. tapi tetap tugas abdi adalah seperti perkatakan abdi di Komisi 4. Komisi 4 Panitia Kesejahteraan Sosial bidangnya mitrana ge Dinsos, Dinkes seperti itu. Tentu abdi gaduh tanggung jawab sosial kanggo ya turun langsung ke fenomena-fenomena model-model kieu lah. Jadi ia nuju ngabangun kesalehan sosial. Kesalehan sosial memang harus diinisiasi, juga harus diinspirasi. Kang Yuda sosok muda anu dalam kaca pandang masyarakat di starta bawah mah salah satu inisiator. Oke, inisiasi. Kamari dalam bidang sosial diganjar Best Appreciation of Social Service. Salah satu lembaga jurnalis memberikan anugerah itu, ternyata iya buktina. Kan kami terasa sadaya periode uningan abah sekali deui aya di Lebak Jaya. Kasebarna bumi Pak Ape memang jauh ke lemur anggang di desa teh leres. Ngurungtung jawa hujan, jawa leueur. Nah. Tapi sanes kitu ieu sanes badena naon? Sanes naon maksudna teh? Sanes agul ku payung butut, tapi ngabuktoskeun yen memang teu aya anu sia-sia dina langkah setiap orang. Pun kitu deui oge anu dijalankeun ku Kang Yuda. Upami sawatara diskusi aya istilah parlemen mah serba salah, tapi pada kenyataannya teu serba salah. Malah serba banyak kemungkinan untuk berbuat sesuatu yang soleh. Harusnya kayak itu ya. Jadi rada pinter kami aing ngomong aja Pak Abi. Karena abdi di parlemen pangitnya kamari capil langsung namanya capil gerak cepat. Gerak cepat. Mengambil ku abdi di Aya intervensi oke nya legislasi didinya. Kalau tetap ya memang parlemen harus turun. Harus kedah unsur. Jadi inti nama parlemen kudu turun. Insya Allah mau serba salah. Insya Allah bakal brubreh masalah. Nah, brubreh masalah solusinya nyangke di gedung parlemen sok diskusikan da kewenangan kemampuan biasa diurai pakai kan fungsi-fungsi legislasi teh naon wae kan gitu. Beli teh acara Di fungsi legislatif pangitnya ada peraturan daerah. Upami budgetingnya penganggaran teh sasarangan sareng eksekutif sareng kepala daerah sareng Bupati Garut merencanakan pembangunan Kabupaten Garut. Terus fungsi pengawasan saja binaya budgeting legislasi Kabupaten Parlemen Garut adalah mengawasi jalannya pemerintahan daerah, mengawasi kerjana bupati sareng rembenganana. Pamingkeun abdi lungsur ge kahandap supados ngawasi oge capil geuning aya nu karena nutan masuk ke TKS nama Kadinsos. Kadinsos. Jadi capil aya nutan tercatat nya. Mohon. Siap saya pisah. Pak, terus siap pada lebaran? Terus siap? Ya, kalau nah, ya. Maksudnya pada lebaran, sudah doa acuk teh acan. Acuk mah. Ini marasihan. Lebaran hayong naon Bapak teh? Lebaran hayong naon Abah Ape teh? Kalau hayong dah, cek setiasa itu minum sini sebatkan dia tuh. Menak di tua, menak semua. Tah, tinggali happy ending. Tah, nu kieu kalau dicontoh makanya minta. Mangi dituang, tah mangi ditalang. Iya, gitu. Karena minta sadaya. Ieu contoh kalau ada pelajaran kanggo urang sadaya. Ieu ulah ngeyel jadi rakyat mah. Nu penting mah naon? Sok bandungan jeung bandingan. Da kabeh oge punya porsi, punya hak mah. Ieu nu ngabuktoskeun. Abah Ape oge ngabandungan jeung ngabandingan. Geuning rezekina ngalir we. Di mana rayot dirobah. Tapi memang harus aya campur tangan. Fungsi partisipatif, fungsi kritis dalam konteks ieu diperyogikan ku kanca mitra sadaya utamanya wargi-wargi urang di mana we ayana nu aya di ruang lingkup pemerintahan, aya di ruang lingkup masyarakat Kabupaten Garut. Edisi Ramadan ngawas spesial sareng Kang Yuda urang pungkas deui ka dieu. Cak urang teu dihadirkeun siang, urang teu dihajuan siang para pejabat tinggalkeun. Hapunten ngasuhun pangampura nu kada biaya basa kirang mah kirang ditangkira ditinggalkeun uga perjoget. Lujeng menjalankan ibadah saum mugia kiat dugi katuntas sakadap deui lebaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Kang Yuda.